Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa majjid wa azim wa syarrif wa karrim afdal as-salawati wa akmalaha wa ashrafaha wa atam taslim ala abdika wa rasulika sayyidina wa maulana wa syafi'ina nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala masih ngangken urang sadayana pupangulem mantenanana kalayan dipaparinan kegiatan hidayah sareng taufiqna sehingga urang sadaya tiasa kempel ngariung wajah di majelis anu pinuh ku berkah. Amin. Sakitu pamugi kempel ngariung urang sanadina ieu saat enten asbab anu qawiyah wasilah anu mustajabah. Aya nomori hiji oge angin dosa perdosaan urang sana dihapuskeun digugurkeun diampunkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Aya nugi sadaya anu hadir di kesempatan tangtos nyanak pamaksadan cita-cita kahoyong usaha di dunia di akhirat. Hubungan hubungan hadir dan urang samudayana dina ieu majelis. Sadaya taya namuli amin tos kenging janji ti Allah anu maha pinuji baris dikabul ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mugi kempel ngariungna urang sadayana dina ieu majelis dijantenkeun hisnullah, dijantenkeun benteng, dijantenkeun pager, dijantenkeun perisai supados segala rupining panjang pekohu mara bahaya petaka bencana balai dunia balai akhirat tetumiba ka urang kula warga anak kincu urang ila yaumil qiyamah fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Tong hilap kami nami kasayang urang sadayana kintunkeun pahala ganjaran dina naos urang sadayana ka indung bapa urang sadayana karuban-karuban urang guru-guru urang saenon parantos mauli gajatim urang rahmatillah margi numutkeun jumhur ulama ahlus sunnah wal jamaah sepakat yen ngahadiahkeun pahala ganjaran tina amal kasayan imma qaulan au fi'lan baris dumugi kamantanana anu parantos muli gajati mula rahmatullah mugi dikawit angkat dugikeun ka mulihna urang sadayana cangkeulna tunduna capekna lesuna lelahna pahalana ganjaranana anu dipaparinkeun ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ka urang oge dilimpah curahkeun teu kendat teu liren sabanu anji siang umi bikin marantarana parantos di alam barzakh Kudamina hidung bapak orang saya sehingga ranjana ayat dina rahmaniyah termaghfirah Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya rabbal alamin. Kita kantun kurang sami hadiahkeun pahala ganjaran. Kurang sayana hadir di tempatan bikin muallif kitab Nailul Raja bi syarhi Safinatin Najah anu baris kurang dikaji sehingga ilmu anu dibanda kurang dina ieu kitab janten ilmu anu manfaat lain urang diangkeun janten tabe atau nabi muqallid mantenana murid mantenana sehingga urang ngiring kasyafaatan kumantenana jaga di payungan Allah Jalla wa Ala di yaumul jazaa. Amin ya rabbal alamin. Nah, ahibail kiram, kurang lajengkeun kana hiji pasal faslun tahrumus sholatul lati laisa laha sababun mutaqaddimun wala muqarinun fi khamsati awqat. Kade Bapak rahimakumullah, ieu hiji pasal anu nguningakeun tahrumu diharamkeunana as-sholat nyaeta sholat. Upami urang teu apal jika meunang kahadean malih bahkan kening dosa upami teu apal kana ilmuna. Tahrumus sholat diharamkeun sholat allati anu laisa laha tegagaduhan sababun hiji sabab mutaqaddimun anu aya sateuacana wala muqarinun atau nabi sabab anu nyarengan eta sholat. Jadi sebab sholat teh aya anu salmeh sholat aya sebab anu nyarengan eta sholat tah aya anu diharamkeun kiraha eta diharamkeunana fi khamsati awqat dina 5 waktos. Dina sabaraha waktos 5 waktos. Namun maknana anna sholata saestuna sholat allati anu laisa laha teu ngabogaan sabab mutaqaddim alaiha anu datang sateuacan eta sholat wala muqarinun laha atanapi sabab anu nyarengan eta sholat bi allam yakun laha sababun ausulan nyaeta tegaduhan sabab eta sholat sama sekali seperti kanaflil mutlak seperti sholat mutlak tegaduh sabab pada siang pada wengi. Nah eta kalebat sholat anu tegaduhan sebab dimimiti sebab anu nyarengan. Ada sebabnya seperti kan naflil mutlak seperti sholat sunat mutlak. Au kana walakinnahu mutaakhirun anha kal istikharah wal ihram. Au kan ada nabi keayaan seperti itu walakinnahu mutaakhirun anha tapi sebabnya saat tos tina eta sholat kal istikharah wal ihram seperti sholat istikharah atau nabi sholat sabadal ihram. Sholat sabadal ihram tahrumu maka haram hukumna wala tanaqidu jeung teu sah eta sholat haram oge henteu sah fi khamsati awqatin dina 5 hitungan waktos. Salatatun minha tilu dina hitungan waktos eta tata'allaqu kaitanana biz zaman sareng waktos wa illati bada'a biha anu eta waktos teh ngamimitian eta salat wasnani bil fi'li
nyata nu kadua waktosna kaitanana sareng perbuatan salat wa umal akhirani nyata nu kadua na eta termasuk akhir dina eta salat. Amal latilah sababun mutaqaddimun lamun salat anu ngagaduhan sabab samemehna kal faita seperti salat anu kakantun. Salat anu kakantun eta kagaduhan sebabna datang sateacana sapertos misalna urang ulam jam 3 boga jam 5 urang ulam jam 3 boga jam 5. Nah, jam setengah genep itu terus mulai isfirar, terus mulai koneng ke panampe di belah kulon. Eta waktu mesti menang kulantaran eta salatna salat faeta maka kudu tetap diadegeun salat. Wal manzurah tetapi salat anu di sababan sateacana ku nazar. Salat anu sababan ku sateacana ku nazar. Wa tahiyatil masjid seperti salat tahiyat masjid. Wa sunnatil wudu seperti salat sunat sabada orang wudu. Wa sunnatit tawaf seperti salat sunat sabada orang tawaf. Eta salat-salat anu ngagaduhan sabab sateacan salat. Lamun urang bade tawaf terus apa sabada tawaf teh aya salat sunat 2 rakaat berarti sebabna sateacan urang salatnya pas apa lamun urang ari ka masjid terus apa lebat ke masjid aya salat tahiyatul masjid. Lamun urang bade wudu terus apa sabada eta aya salat sunat ba'dal wudu. Lamun urang bade nazar abdi lamun misalna salaki datang sore ayeuna tepat dina waktu rek salat. Nah, misalnya terus datang udah salat sebabnya kan di awal sateacan salaki sumping maka wajib hukumna salatna salat mandura. Nah, kira-kira jelas Ibu Sadana. Wa ja'alahu Ibnu Hajar mimma sababuhu mutaqaddim wallati sababuha muqarin aya sabab salat anu muqarin sanes di sateacan atawi muqarin berbarengan. Kalau istisqa seperti salat istisqa, seperti oke salat kusuk, salat bergerhana. Orang tak apa pada ayat istisqa, pada ayat salat minta hujan. Ya, cuma memang salah seorang ulama namanya Ibnu Hajar Al-Asqalani alabatkan eta salat istisqa salat kusuk tetap lebat karena kategori salat bisababin mutaqaddim sanes bisababin muqarin fala yahrumani fi syai'in min hadhihi al-awqat maka sakabeh salat anu kasebat tadi di luhur teu haram dilakukan sanajan dina 5 waktu engke anu bakal diterangkeun. Sekali deui aya 5 waktu anu diharamkeun dilebetna urang ngalaksanakeun salat. Kajaba salatna anu ngagaduhan sabab mutaqaddim atanapi sabab muqarin. Seperti salat anu ngagaduhan sabab mutaqaddim seperti salat faetah, salat nu kakantun, salat anu di awalan kun nazar. Terus di salat tahiyatul masjid, salat sunat ba'dal wudu, salat sunat ba'da tawaf. Ada nabi salat anu make sabab muqarin seperti salat istisqa, salat
kusuf kata Nabi salat gerhana. Anu kasebat tadi mah haram dilakukan dina 5 waktu tadi. Salian tieta anu disebut salat sunat mutlak eta haram dilakukan dina 5 waktu. 5 waktu eta irha wae. Anu kahiji inda tulu'i syamsi hatta tartafi'a qadar ramhin. Jadi ibu sadayana inda tulu'i syamsi hatta tartafi'a qadar ramhin, nalika meletekna panon poe, nalika meletekna panon poe hatta dugikeun tartafi'a naik eta panon poe qadra sakitaran romhin satu mar. Eta waktu diharamkeun pikeun ngalaksanakeun salat kecuali tadi teh salat anu tadi teh agak sabab mutaqaddim tetapi sabab muqarrin. Kira-kira jelas teh. Ini juga nulalir itu mas teh. Meletek taponan poe kakara meletek panon poe dari ibu sholat hajat kenging atau nabi ente. Jawab dong sama kenging ente. Sabab sholat hajat kalau buat sholat mutlak. Kakara peletek panon poe isyrab dar tak abdi merek sholat tobat dar sholat tobat kenging ente. Ente sholat tobat termasuk sholat mutlak. Tapi lamun ibu kaberangan sholat subuhna tiba-tiba hudang pas meletek panon poe kenging teh sholat subuh wajib anda main kenging nya eta sholat faitah atau nabi kakara meletek panon poe dari teh diumumkeun aya gerhana panon poe kenging teh sholat gerhana kenging teh sabab gaduh sabab muqarrin. Kakara peletek panon poe pun bojo asup ka masjid rek sasapu boga wudu kenging teh salat tahiyatul masjid kenging teh kenging da sabab eta salatna salat aya sebabna sebab mutaqaddim. Kakara meletek panon poe ya urang cokot cai wudu beres cai wudu urang kenging teu salat sunat badal wudu kenging teu kenging sabab naon salat sunat badal wudu atau nabi salat syukrul wudu eta salat sunat anu aya sabab mutaqaddim. Kados teu kados teu misalnya contoh pokoknya lamun salaki rek iraha we datangna ka imah pokoknya mambakar tingku atau rek salat geuring mah salat nazar 2 rakaat pas ya urang teh jeung salat di salat kitu yang komana ngabret pokoknya lamun datang rek iraha wae ge datang teh pas peletah meletek panon poe pisan kenging teh salat wajib dan nazar. Alhamdulillah karena segitu dekat ya kok karena sholat nazar goblok dari koran bikin gak poho ya tidak sholatnya gagaduhan sabab mutaqaddim. Halo sadayana halo harus dah anal awal minal awqat bahwa hartosna waktu anu kahiji tina waktu-waktu allati tahrumu anu diharamkeun fiha dina eta waktu as-shalah as-sabiqah salat anu tos diterangkeun sateajana waktu isfirari syamsi eta waktu meletekna panon poe koneng lamun ceuk bahasa bula emah sunrise aya sunset aya sunrise dua-duanya selalu koneng warna sunrise warnana koneng sunset warnana koneng karena koneng warna
waktu isfirari syamsi wa yastamiru tahrim terus eta waktu diharamkeunana eta salat ila dumugi antara tafi'a tepikeun ka naek eta ponan poe qadara saluhur sab'ati adru'in taqriban fima yadharu lana saluhur 7 siku urang sekitar 7 siku urang fima yadharu lana dina nu nampak anu tembong di payunan urang sadayana. Jadi meletek tapanan poe koneng ketinggalina teh tinggalilah tos saneula tepikeun ka naek lamun dihitung ku siku urang tepikeun ka 7 siku kira-kira anu tembong di payunan soca urang kakara halal sapada kitu pada salat sunat mutlak. Terus insya Allah salahkeunna wa 'indal istiwa fi ghairi yaumil jum'ah hatta tazul al-ma'na anna thani min al-awqat allati tahrumu fiha salat as-sabiqah waqtu bulughi syamsi wasata as-sama' wa yastamiru at-tahrim ila an tazul wa yustathna waqtu istiwa'i syamsi yaumal jum'ati fa inna la tahrumu fi walau mimman la yahduru jum'ata. Kade hati-hati ya. Anu kedua waktos diharamkeunana salat ingda nalika istiwa min gairi tika jabi yaumil jum'ah dina dintenan Jumat atau dina dintenan Jumat mah teu berlaku aturan ieu. Dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Sabtu, Ahad berlaku aturan ieu diharamkeun ngalaksanakeun salat. Naon hartosna istiwa an-natsani minal awqat yang sadestuna waktu anu kedua anu diharamkeun tahrumu fiha salat diharamkeun anu tadi waktu bulughi syamsi nyaeta waktu tepina panan poe wasata sama persis di tengah-tengah langit jeceng di tengah-tengah langit eta namina istiwa. Nah, kada tadi haramkeun tah sholat qobat, sholat hajat diharamkeun. Pemain sholat istikharah kenging teh. Halo, hai. Pemain sholat istikharah kenging teh. Hah? Pemain sholat istikharah kenging teh. Panaya sebab mendapatkan. Nah, kebenaran jam 11 udah kurang nanya ke orang mana nu langkung sae. Nah, terus ngobrol ke rumah itu nyucutong panon poe ada urang salat istikharah biasa siang biasa umi tapi ngagaduhan sebab kira-kira jelas. Nah, pas pelebah di tengah panon poe di tengah langit dugikeun ka handap eta waktos diharamkeunana salat kejabi tadi teh kade lalepat paham salat anu gagaduhan sebab mutaqaddim atau nabi sebab muqarrin sareng kajabi dina dintenan Jumat fa innaha maka saestuna salat eta dina poenan Jumat la tahrum teu haram dina waktos istiwa anu kasebat di walau sok sanaos mimman tidalma la yahdurul Jum'ata anu teu ngahadiran salat Jumat. Jadi berlakunya sanes kange anu hadir sholat Jumat hungkul
kenging nanti termasuk anu aya di bumina masing-masing. Dina dinten Jumat na wenang urang ngalaksanakeun salat mutlak sok sanaos nuju istiwa. Istiwa teh harusna tadi teh panon poe nuju aya di tengah langit cuteng ka handap. Mantang muanteng bahasa Masuri muanteng. Nah terus deh jadi nu kadua waktu nu diharamkan waktu istiwa. Kalau istiwa teh eta poron poe di tengah langit beceng manteng ka urang sadayana kajaba dina dintenan Jumat. Sok sanaos jalma anu teu hadiran salat Jumat kecuali dina waktu saliyat Jumat kange salat sebab anu ngaduan sebab mutaqaddim atau nabi sebab muqarrib. Insya Allah salajengna anu katilu ieu penting kade da apal ilmuna kudu meunang ganjaran kadang menang dosa. Nu katilu wa indal isfirar hatta taghrub. المعنى أن الثالث من الأوقات التي تحرم فيها الصلاة السابقة وقت اصفرار الشمس ولو ممن لم يصلي العصر ويستمر التحريم إلى أن تغرب. Nu katilu tina waktu nu diharamkeun salat mutlak itu waktu isfirar waktu konengna panon poe hatta tagruba tepikeun ka surup ka belah kulon. Mun tadi mah pas konengna teh pas meltek, ieu mah konengna teh pas bade surup kira-kira jam 7:30 pemainna maghrib jam genep langsung jam genep kirang saparapat terus mulai koneng terus tekenging eta. Waktu istirari syamsi walau mimman wa yastamiru tahrim ila an taghruba. Tapi tetap terus berlanjut diharamkeun eta salat ila an taghruba tepikeun ka surup eta panon pe hartosna surup teu katawis. Ilaman misalna ibu bapak aya di pantai aya di gunung katawis pisan eta konengna panon poe pas meletek ada napi sunrise. Pas surup ada nabi sunset. Dari si bule mah nungguan tunggu bisa si bule beribadah umal musim panas sosok naik ke gunung Tursina di Mesir. Kunaon itu bule ada gitu tuh darariu sugan teh zikir ditungguan nanya teh kenapa ada penungguan panon poe cenah terbit. Tebilah yang dipoto nungguan panon poe surup ya disebut sunrise disebut sunset. Jadi waktu menguningnya matahari baik itu waktu terbit ataupun waktu tenggelam sebelum tenggelam itu adalah waktu diharamkannya sholat kecuali sholat yang memiliki sebab mutaqaddim atau sebab muqarrib. Selanjutnya seberjira ketilu nuga obat wa ba'da sholat subuh hatta tatlu' asy-syamsu wa ba'da sholat subuh hatta tatlu' asy-syamsu. Nyata sabada salat subuh dugikeun ka meletekna panon poe. An-rabi' min al-awqat yan waktu anu kaopat di antawis waktu allati anu tahrumu haram hukumna fiha dina eta waktu as-shalah salat as-sabiqah anu diterangkeun sada azana ba'da fi'li salat subhi. Eta sabada urang ngalaksanakeun salat subuh. Al-musqitah lil qada liman shallaha. Al-musqitah lil qada liman shallaha. Anu ngaragerakeun pikeun qada pikeun jalma anu salat kana eta salat subuh.
Jadi sabada sholat subuh. Patokanana sabada sholat subuh kade. Ba'da fi'li sholatis subhi. Lamun sholat subuhna jam 6:30 berarti sabada sholat subuh. Lain ba'da waktu sholatis subhi. Lamun ba'da waktu sholatis subuh bisa waktu subuh ayeuna jam 5. Berarti jam 5 langkung 5 menit orang mesti menang sholat. Jadi anu dimaksud teh ba'da fi'li sholatis subhi, sabada ngalakukeun sholat subuh. Eta diharamkeun sholat-sholat mutlak anu kasebat tadi. Dugikeun ka iraha tah diharamkeunana ila an tatlu'a syamsu, dugikeun ka meletekna panon poe. Terus gitu neme sanajan can naik eta panon poe qadromhin ada nabi luhur 7 siku urang ala makna zahir anu katawis ku panon soca urang kenging urang ngalaksanakeun salat sunat ba'dal isyraq. Naon sababna? Sabab salat sunat ba'dal isyraq salat anu ngagaduhan salat ngagaduhan sebab salat subuh ya, salat subuh haram kan salat dan kan meletek panon poe salat hajat kenging teu. Tos meletek panon poe salat hajat kenging teu. Teu kenging tungguan heula tapi pikeun ka tadi rea kan anu dina waktu nu kadua. Nah eta konengna panon poe waktu terbit kepikeun ka 7 tumah 7 siku kecuali sholat sunat ba'dal isyraq. Kenapa sholat sunat ba'dal isyraq kenging? Karena sholat sunat eta aya sebab disebut lagi ba'dal isyraq. Uwe sholat mutlak kenging tungguan heula kepikeun ka qadra rumhin. Ayo orang balik aja jangan ulah lihat. Sekali dari aya 5 waktu anu diharamkeun di jarona urang ngalaksanakeun salat mutlak. Nah, kecuali salat-salat anu lain mutlak anu ngagaduhan sebab mutaqaddim, sebab anu awal sebab eta timimiti atau nabi sebab muqarin. Sebab muqarin teh sebab anu nyarengan seperti istisqa, seperti salat gerhana. Sanes ulama Ibn Hajar al Asqalani ngalebetkeun dua ieu karena tetep karena sebab mutaqaddim. Amun eta mah wenang bari iraha we oge dan kegaduhan sebab mutaqaddim atau nabi sebab muqarin. Gitu tadi antawis waktu anu teu kenging urang alias buktosna haram salat teh sabada ngadegkeun salat subuh dugikeun ka meletek panon poe. Gitu. Atos meletek panon poe teh pada teh waktuna diharamkeun salat anu kahiji tadi teh inda tulu'i syamsi hatta tartafi'a qadra ramai. Nalika meletek panon poe tepikeun ka naik eta panon poe sekitar 7 siku anu nampak di paeunan soca urang masih kan tetep haram eta teh salat. Berarti lamun orang sabada sholat subuh i'tikaf di masjid peletek panon poe teu ditingali teu dina waktu geus waktu isyraq kenging teu sholat sunat badal isyraq. Kenging teu sholat sunat badal isyraq. Kenging teu sholat sunat badal isyraq mah lain sholat mutlak tapi sholat anu dibarengan ku sebab mutaqaddim. Yang sholat sunat isu kan ya Allah kakara geting meletek tuan ulah sejam deui misalnya ulah ada etama sholat ba'dal isyraq mah sholat sunat anu ngagaduhan sebab taqaddim. Kira-kira jelas Bu? Halo jelas dah?
hiji waktu meletekna panon poe tepikeun ka naek set kira-kira 7 siku. Anu kadua waktu istiwa, tapi waktu ayana panon poe persis di tengah langit. Anu katilu waktu nyata konengna panon poe menjelang tepikeun ka surupna panon poe. Anu kaopat sabada urang ngalaksanakeun salat subuh tepikeun ka meletekna panon poe. Anu kalima wa ba'da salatil asri hatta taghruba, sabada salat asar tepikeun ka surup panon poe haram ngalaksanakeun salat kajabi salat anu ngagaduhan sebab. Darda aya nu maot di salat janazahan pada asar kenging teu kunaon sih masa mau main haram salat lagi kade masalah sebab. Jadi 5 waktu ba'dal asar tepikeun ka surup panon poe, utama deui waktu konengna panon poe tepikeun ka surup panon poe setiap sore. Jadi 5 waktu anu kasebat tadi kade perhatoskeun ibu bapak haram urang ngalaksanakeun salat mutlak nya. Terus dicatat sadayana dina emutanana, terus dicatat dina hatena, insya Allah mudah-mudahan jeung janten ilmu anu manfaat. Amin ya rabbal alamin. Bila diteruskeun, alhamdulillah aya. Oh aya. Yang tadi ada Kiai yang pada subuh tadi. Lamun udang nate setengah genep, mana terus kita langsung melaksanakan sholat subuh. Nah, teh niatnya kodoan kiainya, lain adaannya. Atau segitu, gitu nah, orang mengajak ngobrol. Ada, oke. Niatnya. Iya. Keberangan baik. Baik, subuh udang jam setengah genap. Niatnya qadha atanapi ada tinggali geus waktu sholat subuh. Numawi setiap muslimah kedah paos selaras ugeran sholat 5 waktu. Emang taksi kepribadian soge browsing gerak Muslim Pro, lama negara dulu HP, dina Muslim Pro, download Muslim Pro, jadinya teh aya kiblat, aya waktu sholat, pas dah disebutkan waktu sholat subuh, waktu sholat subuh teh jam sekian, waktu isyraq jam sekian, urang udang jam setengah genep hari isyraq jam genep kurang saparapat, berarti masih kene aya teh waktu sholat subuh. Aya teh. Berarti niatnya qadha atau lebih ada? Ada. Anda masih di dalam waktu sholat. Halo Gardas, jadi harus tahu waktu sholatnya. Udah bisa apa belum waktu sholat subuhnya? Kalau belum habis berarti adaan, kalau sudah habis berarti qadhaan. Disebut qadha itu adalah melakukan sholat di luar waktu sholat yang bersangkutan. Zuhur melaksanakan hudang, waktu asar berarti qadhaan. Sanajan dengan 10 menit di somnya asar berarti qadhaan atau lebih adaan. Adaan dan masih tetap aya dina ugeran waktu sholat lohor. Jelas apa jelas? Nah, soal beres maghrib bokoting khusus nyekelan
tasbih pletak kerep teh ada kulem nya deng-deng we dua kumaha nya gugah-gugah misalna teh tuh jeung teu kagok di sareng tebikeun ka subuh datang. Nah, can sholat isya, berarti sholat isya na qadha. Tapi gugah jam 1 wengi, gugah jam 2 wengi, gugah jam 3 wengi, sholat isya na qadha atau nabi ada? Ada can beak waktu sholat isya na. Gitu. Kalau saya masih ngerti ya, karena sanesna saya alhamdulillah. Ya, Tian. Kalau upami terus masbuk yang akhirnya sholat berjamaah nanti asal atau sholat subuh tuh kumaha upami masbuk masjid masbuk terus korbannya kan tak ada tuh ya terus ngelakukan sholat subuh gitu ya upami masbuk. Nah, masbuk orang teh berarti teu acan orang sholat sunat qobliyah. Kenging teu sholat sunat qobliyahna sabada sholat subuh. Dina kitab Fiqh Sunnah Said Sabiq diwenangkeun sabada subuh orang sholat sunat qobla subuh ngan niatna qadha. Pan teu meunang kiai eta teh salat sunat sabada salat subuh teh. Nah, nyata makrikeun salat sunat qabla subuh sabada subuh pan qabla eta marawatib ngan beda ngalakukeunana di qadha aya uzur syar'i urang masbuk. Daripada orang leungit pahala sholat berjamaah, maka sholat berjamaah heula sabada sholat berjamaah namanya sholat sunat qabla subuh tapi niatna qadhaan. Kunaon qadhaan teu ada dah di luar sateu acan sholat subuh matak niatna qadhaan. Terus jadi kenging ngan coba niatna qadhaan. Usolli qabla subhi usolli sunnatan qabla subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati qadhaan lillahi ta'ala. Paham kan ya? Nah. Mana ibu-ibu tanya naras? Ya. Ibu-ibu pergi ke masjid sholat subuhna terus komat, nah, terus komat, terus qobla subuh di masjid terus komat, terus teteh qobla heula, teteh terus sholat subuh acan ya qobla, anu komat teh pan di masjid, teteh terus komat acan, iya enggak. Maksudnya saya pertarusan teh luar biasa. Jadi ngong ka azan subuh terus awak terawami dah diurang mati azan salat subuh ka qomat teh gila ku gancangna padahal anu di Masjidil Haram di Masjid Nabawi lamir teh. Azan subuh tak teruskeun Kaji Agus kira sok. Kaji Agus ketua yayasan. Pernah disiksa ku pribaros di Masjid Nabawi. Etika tiba ada di jam 10 penting tepikeun ka waktu subuh teu meunang ingkar di raudhah eta mah di palak itu beribadah icing tong aman santer icing ngong teh azan eta mah nya azan subuh alhamdulillah cenah cek manehna teh marukanana sakeudeung deui tos azan subuh teh karena salat subuh aya serajam teh. Di urang mah cepat. Di urang mah cepat. Tadi mana urang tos ngadawukeun azan maksudna teh naon? Dielatkeun
Nah teh qomat dina salat subuh teh kami masihan waktu di Masjidil Haram di Masjid Nabawi anu ketelatan boga supados biasa sholat sunat qobla subuh. Sebab sholat sunat qobla subuh 2 rakaat itu ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha, lebih dipikir cinta kaula daripada dunia jeung saeusi. Jadi patokanana sanes qomat di masjid teh. Jeung ibu-ibu lamun sholat nyalira di bumi tetep qomat. Ada ibu lamun sholat di bumi kosong qomat aja. Aduh. Maka namanya ada ibu terus qomat aja. Qomat. Dia ngaji lamun can qomat bae sholat sunat qobla subuh. Qomat itu salah sawios manfaatna hikmahna teh kangge ngusir setan. Oh, bolong aja. Corona ho atau tunggu. Lama sholat berjamaah misalnya sanajan jeung anak anu kakara umur 7 tahun tetep anu qomatna kedah putra pamegat. Lamun aya pamegat sanajan putrana teu acan baleg tapi tetep qomatna kedah pamegat. Jadi imamna kedah pamegat. Itu nya kecuali lamun istri sadaya. Ulah kali ulah dengan sholat berjamaah jeung salaki kulantar salaki menjadi imam aing cenah qomatna udah ka awewe qomat teh. Terus saya diteruskeun. Nah, jangan usahakan kieu Pak Haji. Di suatu daerah aya masjid jami. Kan di masjid jami suka dikumandangkan adzan setiap waktu, misalnya waktu duhur, waktu asar, waktu isya. Waktu isya adzan misalkan jam 7 lewat 30. Nah, kusabab di sana ada kegiatan pengajian atau apa, adzannya di waktu setengah 7 itu, di waktu adzan itu lewat hampir setengah jam. Apakah harus dikomandankan ke kantoa atau di dalam gitu? Oh, segitu ya. Saya upami adzan di luar waktu sholat di masjid-masjid ulah dikana memberangkeun keluar supados teu ngabingungkeun umat. Tuh aing teh sholat isya karena azan, padahal adzan di masjid eta anu telat gitu. Memang itu sabios, ada kiai lamun orang azan di luar saat tos datang waktu sholat itu sabios. Misalnya malam Jumatan, istighosah, ya. Tetap kudu azan heula, tetap qomat ngan azan. Nah, tong di kamembran ke karunya ke masyarakat, jadi ngabingungkeun. Komo lamun misalnya teh subuh mah der teu udangna DKM na teh jeung muadzin jam 5:30 der adana di kana membrangkeun derengi gade ngan tetep kedah adzan. Contoh ya gade ya bisi santri-santri keberangan sholat subuh di masjid adzan heula terus qomat ngan teman kaberangan terus jam 5:30 misalnya nanti jam 5 saparapat mentong karena membrangkeun azan terus qomat insyaallah. Cak itu pakai tenang kapiatur sok urang sami tutup berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu
بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغني بها المطالب والمقاصد وتمنع عني كل شر كل عدو حاسد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها لنا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح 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 لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشافع يوم الحساب صلاة تنصر بها الحبيب محمد رزق بن حسين شهاب ومن معه من العيال والإخوان والأصحاب وعلى آله وصحبه أولي الألباب وإلى حضر النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Amin. Waalaikumsalam. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.